Oh. Ah, eta ngesnek tah. Atuh ke sukuna heula nu hareup tadi ngesnek. Tah, nges kitu mah naek. Kek heula modal, heula modal batur modal. Ah, entah dia mah Randi upang teu apes. Orang batur hayang modal ya. Engke heula can teh hiji deui. Nyelap. Lain nu hiji nyelap. Nu kiri tah nu kiri.